Dah lamun teu salah maneh nya. Anu kungsi datang ka itu teh masa ngaduru kebon bonteng. Ae ngaduru kebon bonteng nah ngomong teh nya. Basa ngaduru karaton anu aya di alun-alun Alengka. Memang. Teh sia. Kapanggih ayeuna mah. Kapanggih ayeuna mah ayeuna mangsana ku aing dek dibere duit. Aing dibere duit. Maksudnya dipaehan ku aing naha dibere duit atuh ah naha nya. Coba. Sok sia. Maneh Anoman anak saha? Untung loba carita sia. Na ti Pak Haji Ama maneh teh turunan teh. Nya teu nanaon lah. Nah teu mawa roti. Aya. Gera sok maneh gera tungkul kana jukut gera tangah kasadapan. Pileuleyankeun ieu Dunlop, ae Dunlop. Dunya maksudnya naha nya atuh kabeda-beda teuing aing mah. Biwir teh beuni kieu galap wae aing ah. Coba teuing kana pesawat ieu teh aing teh. Sok. Naon? Ayeuna maneh mangsana dek dipaehan ku aing. Coba coba. Hah? Coba-coba. Nyaan teh teh. Sia. Sanajan maneh pinter katenger bisa olah katara pun Julia papan tulis. Da papan tulis. Pokona mah kitu we teh mah. Heueuh sok. Nya. Naon? Maneh teh baturna si Batara Rahul. Ae Batara Rahul. Batara Rama maksudna ka bina-bina teuing. Sia ah. Tobat. Ngerakeun pisan aing biwir teh ah. Ari maneh teh anak buah anak saha? Bisi teu apa aing teh anak buahna kuyabat. Ae kuyabatok. Kumakarna maksudna kabida-bida aing teh. Tobat. Ara ku diri sorangan aing mah kieu teh. Tetep maneh dek melaan dasri. Ae dasri. Tepa, tepa. Dasa muka maksud aing teh. Sia. Era aing duh ampun. Kurang ajar sia. Tepa euy. Sia. Woi. Sia. Woi. Sok sia. Woi. Nanaonan teh sia. Kapan kungfu? Kungfu cenah. So. Kungfu tapi kekerepesan teu puguh sia. Acin, ai acin, acan. So, ya. Aduh, tobat aku.